Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Binahi Allahumma hdini fiman hadait ila akhirihi. Kamari kurang nyarioskeun nyaeta dina perkawis ngawaskeun kunut. Tah dina waktos ayeuna mah nyaeta saalitna bade mayunkeun anu kumaha awasanana. Alhamdulillah awasanana parantos aya di dieu oge. Mudah-mudahan sami sareng urang sadayana. Awasanana teh nyaeta Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li bima a'thait wa qini syarra ma qadait fa innaka taqi wa la yuqda alai wa innahu la yadillu man walait wala yaizu man adait tabarokta robbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma kodait astagfiruka wa atubu ilaik. Sami tebu? Sami alhamdulillah ya. Berarti sami sareng pribados oke sami sareng dina eusina ieu kitab tah eta eusina doa kunut anu nembe diawaskeun kitu. Dacan wasallallahu namanya dacan aya di dieu kataranganna salin wa tusanu akhiruhu as-salatu wa salamu ala nabi wa ala alihi wa tusanu sareng disunakeun akhiruhu dina akhirna eta kunut teh ngaoskeun naon shalawat sareng salam ka kanjeng nabi. Oke, kakulawat bina kanjeng nabi manawi dina kunut tadi dugi ka mananya wa astagfiruka wa atubu ilai eta awasan kunutna. Tah ditamihan disunatkeun namihan nyaeta shalawat ka kanjeng nabi janten namihanna teh wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam wa barik wa salam mangga. Nu peryogi nama aya shalawat ka kanjeng nabi oge shalawat ka keluarga kanjeng nabi namihan cenah wa sahbihi mangga gitu nya eta anu disunatkeunana. Insyaallah sami pangitanya. Insyaallah. Wala tusanu awaluhu sareng teu disunatkeun ieu shalawat awaluhu dina kawitanana. Dina kawitan kunut teh teu aya pasunatan ngaoskeun shalawat ka kanjeng nabi oge ka keluargina kanjeng nabi anu biasa sapertos mana upami urang ngadoa sok shalawat deuna nya ta eta upami biasa ngadoa shalawat ka kanjeng nabi sateu acan ngadoa eta mah sunat. Nanging dina kunut mah teu aya pasunatan
Salawat dina awalna teh janten saparantos urang ngaoskeun min syai'in ba'du lajeng ngangkatkeun dua pandangan Allahumma hdini liman hadait janten langsung sareng satrasna kitu nya. Tah eta wa yajidu sareng ngamihan fihi dina eta kunut man maro kunutu Umar sareng disunatkeun ngamihan seuneuh dina kunut nemetea anu subuh man jalma maro anu kalangkung naon kunut ta Umar kunut umat aladi kana yakmitu bihi fi subhi dina salat subuh janten aya kunut anu biasa urang sok ngawaskeun oge disunatkeun deui nambihan kunut anu biasa sok diawaskeun ku Sayidina Umar aya kunutna teh kitu nya kitu nambihan kumaha sanak kunutna teh wa huwa Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdika wa nu'minu bika wa natawakkalu 'alaika wa nusni 'alaika khaira kullah nashkuruka wa la nakuruka nakhla'u wa nasruku man yafjuru Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli nasjudu wa ilaika nas'a wa nahmidu narju rahmataka wa nahsya adzabaka inna adzabakal jidda bil kufari muhiq sakitu namihanana teh disunatkeun teh namihan sakitu dina netepan sholat subuh upami orang ngawaskeun kunut teh namihanana eta aya kunut Umar kunut Sayidina Umar name uninga Bu sami abdi name terang tina kitab diawaskeun mah abdi ge henteu eta teh Bu aduh. Alhamdulillah jawab dicantunkeun. Nanging sacaraos kitu insyaallah panginten hikmahna upami urang nganjang kana sanes teh oh ngaoskeun eta oh emut oh eta teh kunut Sayidina Umar kitu. Minimal kitu urang terang pilih kaget nah hasilnya kunut teh nabihan di sasarina nami hante pas asa diawasku abdi senayan oh eta teh kunut Sayidina Umar nah gitu pilih sena abdi mah hayang namihan di bumi aya ilawasanana parantos di fotokopi abdi alhamdulillah tah ieu aya. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdika wa nu'minu bika wa tawakkalu 'alaika wa nusni 'alaika wa khaira kullah wa nashkuruka wa la nakfur wa nakhla'u wa natruku man yafjuru Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilaika nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nahsya azabika inna azabika jidda bil kufari mulhi sakitu pilih peryogi peryogikan mangga ayahnya nah, pilih kurang kekan sani sena ayah anu tamihanana kohil sayidina Umar kunaon sena ayana ku urang di dieu henteu insyaallah ge kapayun aya kataranganna nya mudah-mudahan kana
wala makana kunutu sugi almatkuru awalan sabitan anin nabi sallallahu alaihi wasallam kudima ala hadza. Walama samang-samangsa kana bungkos kunutu subhi kunut subuh almatkur anu ditutur name awalan eta mimitina sabitan anu tetep anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Tah anu kawitan mah eta maksud ti kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu anu ti payun. Anu kadua nama kunut Sayyidina Umar eta mah ti Sayyidina Umar kawitna teh. Kudima ala hadza maka dipayunkeun cenah kunut heula kanjeng nabi upami bade diaos teh gitu. Nah, misalkeun kunut subuh Allahumma ihdini eta dipayunkeun heula. Teras lajeng kana kunutna Sayyidina Umar. Tadi teh alhamdulillah ku abi ditinggal-tinggal aya kitu cetek kataranganna nya. Kunut Sayyidina Umar kiralian tapi ditinggal tapi tanya dilapat nanti jantan kia upami orang jantan imamah kunut anu biasa upami kanggo nyalira mangga disunatkan tak jantan kanggo nyalira etama gitu kunut Sayyidina Umar mah gitu. Upami kunut subuh mah eta tos ilahar sadayana. Tah upami bade diaoskeun sanaya ku imam kunut Sayyidina Umar kana wawartos heula ridho henteu ditamihan kunutna teh ku kunut Sayyidina Umar kana kitu sanaya kunutna. Yeuhna eta mah kunut kanggo nyalira upami urang netepanana nyalira. Famin sama law aroda ahaduhuma faqad iktasoro alal awal. Takumaha senah saupami urang teh bade milih ah bade diaos teh hiji weh senanya diantawis kunut anu ti kanjeng nabi sareng kunut Sayyidina Umar bade anu mana senang dicandak wayahna kedah nu dicandak teh kunut anu kawarit ti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu candakna eta. Entong kieu pilih cenanya mending mana ah datos terang cenah urang kunut Sayyidina Umar we entong kitu. Kitu. Payunkeun heula kitu kunutna anu maksud ti kanjeng Nabi. Wala ta'ayyanu kalimatul kunuti fayujiji'u anha ayatun tadom manas ku'an in kosoda ka'akhiril bakorok. Wala yata'ayyanu sarang teditangkoskeun senanaon kalimatul kunut kalimat kunut payujiwu maka kengeng senahan hatina eta kunuteh ayatun ayat tadomanat anu nyimpen ia ayat tuhaan kana doa inkosodahu lamun ngamaksud kaakhiril pakoroti sapertosken dina akhirna surat al-Baqarah. Tah ieu pangheuleut ti musonib walayata ayanu sareng teu ditangtoskeun cenah labetanana kalimah kunut teh cenahnya janten teu ditangtoskeun bahwa ngaoskeun kunut teh kedah Allahumma ihdini fiman hadait teu cenah teu tangtos kitu salah nama kitu nya
Atanapi kuno Umar tea ti Sayidina Umar teh teng tantos kitu cenah kitu. Kenging malahan saupami kurang bade ngamaksud sapertoskeun dina akhir surat Al-Baqarah kitu. Kuno teh anu kitu kenengnya katanggosana mah sapertos mana surat Al-Baqarah teh nyaeta Robbana la tu'ahidna inna sina aw akhtana Robbana wa la tahmil alaina isron kama hamaltahu ala ladina min qablina Robbana wa la tuhamilna ma la taqata lana bih wa'fu'ana wa'fi'lana warhamna anta maulana fangsurna alal qawmil kafirin kenging sena eta oge bilih urang bade kunut nganggo sena surat Al-Baqarah eta anu akhirna teh anu bejeun mangga sena kenging kitu da salarasna mah kunut mah teu tangtos kitu. Bade deui mana sena aya di dieu mah nya dina surat anu sanes misalkeun surat kalimah salapan Al-Has anu kieu kungkunina Robbana filana wali wanina ladina sababu nabil iman walatas'al fi kulubina illa lilladina amanu innaka rohufur rahim asa kalangkung gitu. Wala taz'al fi kulubina ila lilladina amanu Robbana innaka rohufur rahim mangga senang syarat tamah gitu saur musonib asal dilebat nate nyimpen sana kaduana nyimpen lebat nate doa gitu sana teh ngalem ka Allah gitu sapertoskeun mana Robbana eta teh kalebetkeun sana ngalem ka Allah gitu. Teras mana dilebetna deui upami misalkeun Robbana gfir lana aya ikfir dirinya teh nyuhunkeun gitu nyuhunkeun pangampura jantan lebatna asal syaratna ayah nyeta lebatna ayah sana sarang doa mangga gitu. Milih bade ibu mangga gitu asna abdi teh bade ngarancang nyarira mangga kenging gitu ngan kadewe disaratan bu jaman ayeuna mah salah nate salah sawiosna urang kedah siap upami ditaros unsanis itu lantaran ayeuna nama geningan kritisnya kritis jalmi teh kadang-kadang aya nu ngawaskeun benten sareng urang teh nah cenah kunaonnya ngawaskeun teh kitu nah eta kedah siap urang awalna eta kukul gitu benten teh sapertoskeun ieu we doa iftitah namihan ini darame atuh kitu teh padahal doa iftitah namihan pirage ini wajah tu namihan ini unggul komo upami urang ngarangkei kitu nya dan ngarengkei kana doa gitu tapi insyaallah upami kanggo abdi nyali rama salami masih kene aya katerangan ti tina ilmu pikirna muawakakan sangis gitu muawaka ngadamal abdi mah gitu salami aya kene katerangan dina ilmu pikir terkecuali upami abdi tos pinter kana pikir
kumari kisah itu kupami ditilik mah ieu teh sanes kanggo urang sararesna mah ieu teh nya kabebasan sapertos ieu teh kanggo jalmi-jalmi anu parantos mapan dina ilmu pikirna da kedah hartos kitu nya urang ogé aya urang teh acan mapan mah bade kumaha ngarang teh kitu nya sok emut kieu ku abdi teh kantos ngobrol sareng rerencangan kitu uih serius aya ngobrol-ngobrol kitu teh ku abdi teh ditaros kitu cariyos-cariyosna panjang nanya lah kunaon cen teh tiasa kitu katanya berebet panjang walarana teh eta teh nya ujung-ujung nanti nyarios kieu luas abdi oke eta teh luas padahal sanes ajengan aja eta teh nyaurkeun teh kieu da saur ka sauran Imam Syafi'i oge cenah kitu tae basa kitu luasna teh nya tos nyarios kun kitu dalil-dalil nanti ujung-ujung nanti ke eta saur Imam Syafi'i oge cenah saupami aya dalil anu langkung roceh roceh teh langkung bersih cenahnya cenah oge pendapat kami cenah tepi tina Al-Qur'an sareng Al-Hadis maka cenah campakeun ku ayana kitu cenah pantak bebas cenah pada ijtihad oge abdi da saur Imam Syafi'i ge kitu upami langkung roceh mah mangga cenah kitu tapi lingamanan teh kitu gitu maksudna teh kieu bil kieu urang teh da teterangna naon ah sakarep urang we kitu nya ah da saur dina kaelmuan oge kenging saraosna we kitu urang teh kan kitu sedengkeun urang teh teu acan mapan kana kaelmuanana gitu upami kana fikih teu acan mapan kana ilmu fikihna upami urang bade ijtihad sababat oge sareng para imam oge teu acan rugi gelayeuh majakeun ah dasaurna ge kenging pedah dikengingkeun kitu tah ah ulah rugi ka gitu urang mah tetep sok sanaos ayeuna dina kaelmuan dikengingkeun tetep urang kedah itisol kana kaelmuan upami ieu mah misalkeun taroskeun heula ka ajengan taroskeun urang ka alina heula kitu kata dicucuruk kaelmuanana teh kumaha keupami sembarangan kitu bakal pabeulit kitu teh kaelmuan teh nya kitu dasar sama dilalabat oke eta teh kenging dilarohi ku kitu nya kitu insyaallah ke kapayun aya kateranganna kitu nya kitu biasa dirobi misalkeun doa iftitah biasa dirobi kitu tah urang mah teu dugi kana masalah ngarobi mah biasa nudugi teh saha nyaeta para ulama ilmu fikih gitu. Urang mah teu acan rugi manawi sok saraos urang mangga cenah. Saeureuh dieu mangga cenah bade ngadoa mah tetep urang mah kedah aya turunan kana kaelmuanana. Upami urang misalkeun parantos ku guru di pasihan kieu mah sapertos kieu eta mah tos ayat turunan silsilah kana kaelmuanana kitu. Teu sembarangan. Salin teh nyamunya. Wa kada ku'amun mahgun walau ghoiro maksur. Sok sanaos sanabuktosna doa kunut teh eta doa anu malas oge salianti anu maksur anu teu katampi gitu. Boh ti Kangjeng Nabi atanapi teu katampi ti para sahabat ti para ulama mangga geusna kitu tanya. Kola sayuna waladi yuta jahu anak wanita lina jilati yati mikunuti suki suma
yahtimu bisuali rokil tilkan najilah. Atas bentene ya lalapan aja parantes adanya atas sekap lah sekitu ya sekapnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.